Bismillahirrahmanirrahim. Waqodo yauman. Waqodo sareng ngodoan itu man yauman dina sapoe. Insoma lamun mah puasa itu man sama niatan karena 20 wa isrina jeung 8. Sama niatan karena 8 gitu. Wa isrina jeung 20. Jadi 28. Wa in soma jeung lamun geus titik berarti. Wa in soma jeung lamun mah puasa itu mantis atan karena 8 wa isrina jeung 20. Fala qodo ata teu aya qodo eta tetep. Tata ya kodo eta tetep wahada jeng ari iya hukum te al hukmo eta hukum layuh tasu laki to atu wahazal hukmo sarang ari iya hukum te eta layuh tasu hente ditangtukan iya hukum bisaumi kusabab puasa na bal iya jeri balik ta berjalan itu hukum bigoirihi dina lianti itu saum aidon dei hatta lau sholat sehingga lamun mah sholat si jalma si man al maghriba kana maghrib bimahalin dina hiji tempat huasa paro sareng nyaba itu man ila baladin kana nagara pawajada tuluy manggi itu man saparo ila baladin teh ka hiji nagaranya pawajada tuluy manggih itu man teha kana itu samsun lam tagrub barina can surup itu samsun wajabat tah wajib naon al-iadatu ngabalikan itu maghrib titik paslun ari iya eta hiji pasal fi suruti sihati saumi barina tetep dina mertelakeun pirang-pirang syarat sahna saum syarat sahna puasa surutu sihatihi ari pirang-pirang syarat sahna puasa ayi saumi tegesna puasa sawaun sarua bae kana bukti itu saum teh pardon eta pardu aunaplan atawa puasa sunat nyambung matan arbaatu asya'a eta aya opat pirang-pirang perkara ahaduha ari kahijina tina itu arba'a islamun eta te islam ae fil hali tegesna dina waktu harita dina waktu puasa na ya falayasihu maka henteu sah itu saum min kafirin tijal makafir asliyin anu asli wala jeung teu sah itu saum wala murtadin jeung henteu sah itu saum ti murtad wasaniha sareng ari kaduana tina itu arba'ah aklun eta berakal aeta mizun tegesna tamyiz alias hideng payah ruju maka keluar bihi ku itu aklun teh saha almajununu jalmagelo anu edannya wanahuhu jeng bangsana itu majnun wasobiyu jeng budak idla tamyiza karena ente tamizna idla tamiza karena ente ayat tamiz indahu disandingan itu sobi